Wah. Bayar. Baraha? Tabok sekitar 27 kan. Dan cuma Bak urang. Urang ngajual heula domba barudak. Sugan nepi kana milikna. Bah, Pek, beuli ieu tah hiji deui tah. Supaya 4 juta we. Sabaraha, Bos? 23 ya. Geus leuwih, Bos. Euy, nu bogana hayang leuwih. Kurang hiji paling ge. 23. 29 pek. 235. Can meunang. Itu berapa itu? Mana? Itu yang Budak. Ai payu-payu kan boga bati rada hese teh. Eh, ah, Tadi kan, Bah. Anak sisa dewa dudungan. Beuli ieu. Sugan ieu mah da budak ngora kawanina rada hade. Ngora keneh ieu mah kawanina sugan rada hade. Eh, Seberapa? 3 juta weh. 25 we nya. Kurang 2. Sabaraha naikna nu pantesna pisan dudungan. Tah barudak mun rek ngajual domba ka pasar Anir kasih bos ieu alus pisan kawarina teu keur ngora teu keur kasep sugan we nambahan ka aing 50.000 mah. Kumaha rada di well. Yang akhirnya sing matian. Amin amin. Ayo 25 dijual we da lila. Nya heuh atuh aing geus rek kumaha da bingung. Di luar kur 235 nalawan. Itu jual we da ah keun bae cik aing. Ada sarua kuring ge tukang domba lain tukang gehu. Di si teh tijolok. Matang. 25 geus dijual domba. Pek bae rek ngamuk rek kumaha ge aing geus mercayakeun ka kuring kudu ngajual. Di luar 235, 2 tilu. Dua genep lah. Da geus dijual. Geus dijual. 25 payuna. Ngopi. Ngopi we ngopi. Oh, Ngopi, Bah. Kalem nya dol, ulah kapan. Ya duitna teh 25. Eh. Keun bae rang cokot deui domana atuh. Udah itu. Ceklan heula eta. Balik. Hitung heula bisi kurang. Eh, nyanggakeun. Lain ke heula da geus dijual. Sok riweuh. Artos nampi barang sing batian. Dikeplok-keplok ku alamatan bujur awewe atuh. Dikeplok-keplok mah. Alamatan bujur awewe kitu. Tapi Mang Ade jual beli dikeplok-keplok endahna moal aya nalika bucatna gede moal katahan kade. Senina jual beli teh eta. Ya we. Keplok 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 bucat teh batina weh. Keur gede teh berkah. Masalah anger bah di pasar loba cerat acret. Loba CKR atuh cerat acret. TKR calo kampung riweuh ditilu. Lain jiga nyindiran ka aing ieu mah. Lain nyebut CKR teh jiga nyindiran ka kuring ieu mah. Lain diajar barudak jadi CKR poe bieu alhamdulillah menang domba hiji rada murah.